ya telepon heula ayeuna teh pan geus burit ye. Teu sabaraha urang kitu. Ka Jogjana ka mana eta teh? Moatan. Ka Malioboro cenah. Oh, sok telepon heula. Ka Parangtritis, teh Malioboro teh ka Parangtritis. Halo. Ya, Kang. Eta teh siap. Abi ya sareng Bang Doyos sakedap deui. Mohon bade kadinya. Kasariap. Sabaraha urang hadayana? 20 jelema. Oh, hon. Mohon. Mohon abi kedap deui. Paling setengah jaman ge rugi kadinya. Mohon. Siap. Geus siap teh? Geus sini. Siap teh. Hayu salam teh sieun sieun. Pino, abi geus teh. Entah sadaya na ieu teh. Atos kitu. Si Kipri eueuh man. Oh, eueuh si Kipri. Aduh. Kipri di mana? Eueuh teh naek eueuh. Bom molor. Lah tadi udangkeun. Hanteu. Aduh. Aduh. Cicak. Susu. Tamla. Eh, si Mariso. Deuleuh itu da molor. Rusuh. Ya. Mang. Huh? Imit. Mobil geus aya. Heeh, iya. Atuh, imit teh cepetan. Jangan molor, goblok. Patona mana ieu teh? Ya. Mending kana duit tapen teh heula panjang bensin, meuli solaran asup tol ke. Lah, madoyok. Ke wae lah. Ke era mentana era kumaha engke panjeung kana tol aing teu boga duit jeung meuli solar sagala. Wah, engke lah. Geus engke hayu init buru. Nah era kumaha aya kana era aing buru init hayu. Ang. Punten heuh. Rio ge kanggo solar panginten di muka wae pembayaranna. Aduh, pan pembayaran mah atos ta, ka kene kana godrong. Tah kana godrong tos. Nah kumaha mangnya? Pancana enggeus. Enggeus, pan Royok. Kapake ku aing. Nah kawas nu edan mang jek. Ari ieu kumaha solar coba? Kudu mayar tol sagala. Engke we atuh. Aing balik lah. Urang ka jinting ngajual naon we. Da kapake atuh. Nah kawas nu edan sagala. Mending kene ka ieu manjing neangan duit naon we heula. Aku mah lamun bituban sagala. Nyaho geug atuh aing neangan heula ka imah. Duit deing. Aing neangan duit. Teu mah doyok. Duit ini sorangan. Aing mah kabur. Aduh, kalakuan euy Mang Jek aing mah kumaha kakak. Coba geus burit.
Bir atau enggal ya burit manten? Enggal atuh pak, ini keburu burit manten. Aduh, apunten sekedap ngantosan kenaik heula. Aki-aki rabi hit, ting mangjek ke mana yuk aing? Hah, si kunyuk nih arit di bangusen. Wah, malam malam yuk yuk cepetlah. Jangankan diriku. Nah, iya manuk halus. Aing keur butuh duit teh. Yo mang anjir, tadi teh aing teh geus meunang manuk gra. Aing teh ditewak heuh. Dahi bergra. Aing milih ka teman geus ge urang nangan deui heuh. Heeh. Manuk, manuk naon tadi? Telinga beureum sih. Halus ya bari baning. Bae lah geus. Geus lumayan mah. Pucuk dicinta ulam pun tiba anjing manuk. Aduh itu. Cil. Geraon mah Cil? Yo keur kiwewa. Eta manuk di mana? Alus euy. Meunang meuli aing Cil. Sugan we payu deui. Beli. Jualan sabarawa? Beli mah. Beli we. Beli alus. 150 paling kecil jeung kurung. Butuh mana? Geus 100 ku aing di duitan ayeuna. Ah. Yo, yo. Ulah 100 ting atuh aing geus butuh. Aing aya dibeulieun jeuit. Di kacamata. Udah ditna, cepet-cepet lah. Bisa lebihan cepan lah. Bener ieu menang beli? Nyaho menang mulina ti mana tuh ngalap rek jeung kurung ngasih teh. Anu mana tadi nu kieu lain mah hebar. Oh, meureun da. Ceban deui. Aduh, atuh teu bisa teh cepet wae. Anjing na dina kere sek ieu duit lagi aing. Pan aing jeung dukun aku duit dina kere sek teh. Dewa tere mah atuh da. Sok-sok. Yo, ieu jeung store ka pamajikan, ieu jeung meuli udud jeung kopi aing. Ayo manuk teu meunang nu urang geus aya eueuh geura sakali mah urang digeprok lamun ka panggeun malingna tah aing palingna ayo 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 terangan teh pisan sangat bes ieu manuk aing aya di dieu bener bah bener ieu bener bener malingna nah ieu manuk urang aya di dieu henteu mang ye aya kitu ye nang meuli nang meuli aya mah meuli ti mana ieu manuk aing geus jelas ieu mah ciri-ciri nage kieu da manuk uing ye mah jelas ieu manuk aing. Mana yang meliti saha? Titi watere, watere, watere. Watere, watere. Wah siang, bawa tuh. Bawa, bawa, bawa. Anjing apa sih mah? Terus katipu dewa ya gue sih mah. Bayar rumah.